Usaha-usaha naon nyemprot nges beres semprot terkiu ayo kebon batur unwa gaji nah ayo nyemprot video wae gitu ayo channel gitu nya bukan wae ayo jadi youtuber terkenal. Iya, lamun jadi youtuber enggak sih? Ih, jadi youtuber. Awewe. Kami yang gaming baru dak ieu nya. Jana ada ieu teh nya ya. Si ondok wangi kuduna ya. Sok pintar, tapi gede adan, budaknya jahil. Kenaon yuk, ah ku aing luas. Aing keur merendungi ye aing kumaha ngan pagawean seuteu nganggur tolong. Sarua puguh aing di luntang mantung wae. Jadi itu kumaha ieu teh? Dia orang ngobrol ye si Dik di dia ye. Sia, ngobrol jeung aing ye. Urang ngin channel lah jen tadi nama aing mah ulang wae aing di dieu teh ngulang tarik aing cuma ngelem. Gelap-gelap. Ye masalahna aing sia doang rek ajakan saha. Ieu teh aing aing si ondok tadi teh di ditu. Di mana? Aing teh kepikiran aya si ondok. Kumaha mending urang samper. Aing geus caritakeun tadi ge. Nyamper aing si ondok rek datang. Ya geus hayut. Hayu. Ya. Arek ya, kan arek. Baru mulai lah. Aing kertas di kaler simul jika nam ker jondol sorangan wae ku aing teh aing ngendap-ngendap beul ngalewat aing teh ah aing simul ku aing teh ah ku aing geureuh teh aing teh oke mabuk mah ke ieu yo hayu sok naon kana ruaseun aing simul tah ku aing teh tanya aing teh pernah di dieu sih pernah di dieu aing ker bukan geu pagawean. Bisa saya ngecek. Iya, yang tengah tisu namanya. Gelap-gelap si mulut ke di warung. Emang sama di sini? Di warung. Oh, geram. Ya, aku mau ngomong nama. Teng ke warung, Cina. Bisa. Eh, yang bisa. Yang bisa. Eh, kejirak, kejirak. Oke, iya, jadi orang ya, Cina, yang berolah. Tadi Cina dengar di luar. Ondok, saya jadi tanya, hajar bukan wae.
kita orang ya enak lah ada si mul gak mana gitu di lapisan kawarung ya kawarung nah. Apa kwc ini udah tes apa itu nah itu jadi nggak si mul itu lah nggak si mul berarti kamu pergi ayo kemana sih pergi ah oi kemana ayo ngapain asyik kemel nang cinta tuh tadi sih yang ngajakan Coba baru gak tau kan mau kemana anjing teh aing teh
Hah? Aing mah. Asli. Oke. Aing Ha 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 ha!